disebut ya sopo sahibuha anu boga eta sifat teh bisipatin nifaq bisa matin nifaq ya kalawan ciri-ciri munafik wal pusuk jeung ciri-ciri fasik wahya ari eta kitu sifat teh kasiratun loba misul kibir gumede ujub ria sum'ah yang kana ku batur hikdu ya hikdu teh ngunak-ngunak kurang 10 tahun batur ngen goreng ka urang masih inget we si eta aing baheula hayang rokok pira ge sabatang teu dibere geus 10 tahun tah astagfirullahaladzim cing atuh jangnya teu menangnya jadi kesalahan orang itu ya harus seperti air di atas daun talus slak beres kasalahan batur ka urang lamun kasalahan urang ka batur nah baru sigudu siga power glue ya ingatna urang ingat terus kasalahan ka batur mah lamun kasalahan batur ka urang mah kudu siga naon cenah cai na jahun tak tapakan itu ingatnya kasalahan batur ka urang kudu siga saya jalan talus lupakan jangan kau ingat sedikit pun kesalahan orang pada kamu. Jadi kesalahan orang lain kepada kita itu harus dianggap ya, kesalahan orang. Dianggap kesalahan orang. Ya. Termasuk dosa orang. Gitu. Orang temenang. Orang maju jalan mulia. Ingat-ingat kesalahan ngomongnya. Nges hampura. Ngomongkan Gusti. Abdi. Ngahampura. Jelma-jelma. Nu goreng ke abdi. Malah mandar. Gusti. Ngahampura karena kesalahan abdi. Nah gitu. Itunya. Orang yang dihampura ku Allah hayang. Non tiketna. Hampura kesalahan batur. Itunya. Nah, ketika orang ngahampura kesalahan batur berarti ada tanda proposal ke Allah orang hayang dihampura ku Gusti Allah. Tiketna dibeli ku orang. Tong pageuh teuing ya. Kesalahan batur teh geus tahun-tahun anger we diinget-inget eta. Sulit gitu temenang rudet jelema kitunya hese duitnya eta jelema kitu loba kateluh ya loba kateluh kayak teluh kejo ulah hampura we geus bres gitu beres senyum aja hatimu senyum silahkan kau teriak pokoknya mun batur nyieun salah urang amek nya ngaheujeun hitutkeun brut kurang hitutkeun leungit sia gitu amak ka jelema aja ulah rasa-rasa teuing. Mun hitutkeun we but kitu nya. Dah siap lagi amak gitu. Beres gitu. Kang nyeri hate. Nyeri hate. Kalau mau Allah ku manehnya ngarizkian ka manehnya. Mere segala rupa ngamun. Segala rupa. Ayo orang nongong ke Allahnya. Ya sumpah gitu. Hasud nya. Hasud teh naon hasud teh? Hasud teh urang hayang teu seneng ngali batur menang nikmat gitu. Teu seneng. Mana hayang teh bangkrut teh gitu. Mung gitu. Mana lain mana teu seneng we gitu. Ngali batur, kamu batur lebih ti urang mah teu seneng. Ubujah cinta pangkat, walma cinta harta. Wayataparro an hadil usul. Ya, bercabang tina ieu usul nu eta, di usul itu kabeh teh. Kibir ujub riya sum'ah hikdu hasad ubujah wa puru'ul khabisatun cabang-cabang anu hobis ya anu goreng minal adawah permusuhan wal bagdo silih bendu wa tadzallulil agniya DPDP ka jelema beunghar teh teh DPDP ka jelema beunghar teh meunang teh meunang tah wal istihqar lil fuqara nyepelekeun ka fakir teu meunang jelema fakir disepelekeun jelema beunghar dimuliakeun ari fakir asli mah ya justru pangmuljana fakir asli mah. Orang DPDP ka jelema justru fakir asli teh nu pangmuljana.
pangmulyana jeung anu pakir dihinakeun nu beunghar dimuliakeun teu meunang. Watarkus sika bima rizki ninggalkeun mantep kana datang rezeki eta teh ya. Tina munafik teh kurang mantep kana rezeki teh. Haupu sukutil mangjilah sieun leungit darajat, aduh sieun teu jadi kiai deui, sieun batur teu cieun tangan, aduh aing sieun teu disebut bos nya, aing sieun teu disebut bos Kang, lamun teu mere THR sieun teu disebut bos, aduh pusing ini, sieun teu bisa mere THR, naon salah sieun teu disebut bos, eta hau musuhin mangjilah teh penyakit teh, aduh. Mingkulu bil hatina jelema wasuhi, suhi teh pelit, pelit. Wal buhli pelit, ari buhli mah pelut duitnya, ari suhi mah perut sagala-galana suhi mah pelit. Terutama masalah tulang tulung, doa-doa, mung kurang ngelibatur. Mudah-mudahan si eta cepat beunghar keke. Hei gue beunghar ngan dewe heula. Eta suhi teh. Pelit teh begitu teh. Pelit teh. Cing atuh urang teh nya sedekah teh tong teu bisa mere duit, bisa mere rokok orang sedekah. Doa husnudon atuh nya. Gitu sedekah suhi. Wa tulil amal panjang cita-cita. Itu wal asar rakus, wal batri bungah lacut, wal gil cidra, wal gos teh nipu. Gos wal mubahat sombong, wa tasannu gawe-gawe pura-pura, wal mudahanah sombong, murtabuh sombong, wal qaswah teas hate, wal fadhadah kasar ngobrolna, jadi ngomong kasar sia aing ngewekeun kasar padodoh teh nya. Sing eta bahasanya padodoh, tapi jara diwali nya. Oh, di Banten warali gitu, tapi ngomong-ngomong ngewekeun ya. Ngan tapi cara diwali hebat. Dan sabab meureun teu loba ting munafik nya, loba ting munafik. Jadi dina hate teh diomongkeun blak gitu. Blak. Wal gildah keras, wal goplah lali. Wal japa teh wangkot nya. Japa keras hate, wa toes beringas toes teh, wal ajalah gurung gusuh. Wal haddah keras, wal himyah panasan batur aya kaleuwi urang panas gitu. Hari kaleuwih alus mah alus. Wadai sadri rupak dada, rupak dada nya. Aya berita goreng dek cenah. Ening cenah naon? Bade dongkap ka dinya dek cenah. Can puguh can naon ya. Sugandeng naon kan geus deg leuwas nya ke sadi. Buah-buahan nagih cenah. Deg cenanya. Eta deuk sadi teh tina goreng tina cabang munafik ini teh. Cabang tina penyakit hate. Jadi hate teh sempit gitu. Jadi hate teh luas. Nah, itu nya. Tadi teh tapri tadi tina urang teh kudu nyaho kana salah sorangan. Tah ieu tah salah urang teh ieu. Urang itu sifat urang gitu geus. Kilatir rahmah, seutik kasih sayang. Ini ka batur teh hayangna teh mun nyali batur nya cirina urang resep nyali batur nu gelut, sirih teungeul bunga. Nyali batur bareng teh bunganya. Nyali batur di boman bunga. Nah, itu rata-rata wali nya. Wali, terutama wali-wali anu nyeleneh nya. Rata-rata sabab kawalian tina rahmah tina nyaah. Jadi itu seperti dia jelema itu kan nyaahna tinggi tuh ya jelas ya wali Allah jelas tuh. Ya. Warrahimuna yarhamuhumur rahman. Jelas warrahimun orang-orang yang penuh hatinya kasih sayang yarhamuhum akan mengasihi ke dia itu ar-rahman Allah yang maha kasih sayang. Kan akang itu baheula termasuk orang yang paling kesel. Bagus dulu paling kesel ke kuliah itu. Jadi
Kang dianggap bahwa Gus Dur itu termasuk bibit buyutna atau cikal bakalna liberalisasi Islam. Ya. Kang gitu. Tapi dipikir-pikirnya, ditelaah, Kang ditelaah. Bagaimanapun ternyata lain masalah liberal atau liberal, masalahnya memang anjir itu ngabahas ya, kumaha supaya ngalindungi jelma-jelma dianggap minoritas. Jadi sakingnya ahna gitu. Ulah tikeun Kak si minoritas itu masa tersisihkan seperti orang-orang Cina, ya, orang komunis, ya. Nu masa nu minoritas itu ulah tersisihkan gitu. Nah kemarin dirangkul supaya boga bapak rasana gitu. Kajian mana dicaci ku sesamana. Kan itu jiwa luar biasa. Moal boga jiwa gitu kecuali para wali-wali Allah. Nah, nuju kuliah itu sangat benci ya Kang. Benci. Kenapa? Karena kabeh orang liberal Indonesia itu anak buah hajena. Kadina benci. Tapi ditelaah ku Kang, telaah. Ternyata bijinya tina sapakoh. Tina bangetnya bagaimana aja secara instansi, secara budaya ingin melindungi orang-orang yang minoritas supaya secara budaya tidak tertekan, secara perilaku supaya aya kesamaan dalam kehidupan. Jadi tina bangetnya tina bangetnya nah itu salah satu sifat wali-wali Allah seperti itu. Jadi takilaturahmah sedikit sayang tuh ciri jelema munafik. Jadi tepati pedulian ada mul iktiros, kurang peduli ka batur gitu. Ya, kurang tergerak hatinya, kurang bergetar hatinya ketika melihat orang lain dapat kerepotan gitu. Nah, jelema anu marulia teh eta. Ya, jelema anu bergetar hatina ketika melihat orang lain ada kerepotan, ada kekurangan. Jadi belana tinggi ka batur gitu. Belana tinggi ka batur itu orang yang biasanya kalau diangkat derajatnya. Walaupun dohirna jeger-jeger, walaupun dohirna misal waktu jelema pasek, biasanya tetap ya sesuatu gitu. Allah diberi tobat akhirnya gitu. Terus wakilatul rahmah, wakilatul haya setika era. Eranya jadi maksiat pun batur. Wa tarkil qanaah ninggalkeun ngelap cukup. Wa hubur riasah cinta pangkat. Wala bil ulu hayang luhur. Wal intisal nafsi ngabela diri. Jadi mun aya diri santai dibela habis-habisan. Jadi bagaimana supaya dia itu tidak dianggap hina, supaya dia tidak disalahkan. Nah itu sifat orang katanya. Ngabela diri, ya. Terus hayang luhur derajat, itu sifat goreng itu. Idza nalaha tatkala merkoleh kitu ing nafsu opo adzillu hina wadihabu milkin nafsi jeung leungit milik diri. Jadi ketika kekuatan dirinya hilang dibela gitu. Kita ida rudda alaihi qauluhu di mana omongan ditolak ila gori dari. Jadi ketika orang aina berpendapat terus enggak begitu, salah. Udah ngabela berargumen supaya pendapat orang tadi terima. Nah, itu termasuk sebab kurang bagus. Minan nu'tid damimah tina ciri-ciri anu goreng. Wal ahlakil laimah ahlak nu goreng. Teh perlu ya digarisbawahi ya. Kabeh nu bieu tingali asupkeun di urang aya teh gitu. Amun Imam Ghazali mah disingkat itu nah jadi 10. 10 nya. Hubul mal diantarana hubul jah, loba ngomong, nya resep ngomong, resep cus-cus, resep dahar, 10 asalna teh. Ya resep cus-cus teh penyakit teh. Ambil resep Kang adi mah sapoe sakali ge cukup cenah. Nah. Adi mah geus tepati resep begitu mah cenah. Cek ape sapoe sakali cenah. Nah, teh penyakit teh, 10 perkara penyakit. Ya, aya dina bab naon baheula nya. Wa aslu furu'iha wa unsuri ya nabiha. Wa aslu furu'iha ani pokok cabangna eta sifatmu tadi wa unsuru ya nabiha jeung
unsur pokok sumberanana eta innama huwa pas eta unsur teh asli teh ru'yatun nafsi ningali karena nafsu. Jadi melihat diri itu ada waridho anha ridho terhadap nafsu. Kita ridho dengan kita. Jadi kita merasa bahwa kita itu orang yang bagus. Kita merasa orang itu orang maksimal, orang yang benar. Orang yang sudah apa? Sudah layak lah, sudah pas, sudah ada posisi. Nah itu sumbernya jadi gitu kan. Jadi mung dihujat, ya. Mung ditolak. Karena orang merasa bahwa orang itu sudah pas, sudah benar gitu. Mung direndahkan. Itunya. Itu nuteli. Itu karena orang sudah merasa bahwa diri orang itu sudah pantas menjadi manusia. Pantas menjadi ahli makrifat. Pantas menjadi wali Allah. Jadi mana ngajarin pantas menjadi wali Allah ya biasanya jadi wali setan jadi nanti. Orang jelema geus ngarasa pantas jadi wali Allah berarti dia wali setan nanti. Jadi nanti gitu nya. Wa ta'dhimi qadriha ngagungkeun derajat dirina. Wa tarfi amriha ngaluhurkeun urusan nafsuna. Fa bihadil umur ku ieu perkara teh kafara mang kafara kupurlah zaman kupur wa nafaqo man nafaqo munafeklah orang munafik wa asa man asa maksiat orang maksiat wa biha ku eta hulia dicopot min unukihi tina punukna naon ribqatul ubudiyah pangkat kehambaan li rabbih ka Allah azza wa jalla min naon teh hasbama yakulum alifnya azza wa jalla min khilain tina pirang-pirang hiasan hasbama yakuluhu hayasuma hasbamanya hasbama yakulul muallif rahmatullah bi athri hadza wa sa'nus sufi ari tingkahna sufi innama huwa anadru fi ma yutahhiruha ningali dina barang yutahhiruha anu ngabersihkeun kana nafsu wa yuzakkiha nyucikeun kana nafsu min anwa'ir riyadhah tina riyadhah wal mujahadah wa qad bayyanu ngajelaskeun ulama turuq dzalik jalan eta kabeh fi kutubihim dina kitabna eta ulama ya gitu nya jadi qala Syekh Abu Thalib teh nya qala Syekh Abu Thalib pala yakunu teu aya al murid-murid badalan jadi wali abdal hatta yubadila tikeun ngaganti bimaani sifati rububiyah kalawan sifat maani sifat rububiyah sifatil ubudiyah kana sifat ubudiyah ya sifat rububiyahna diganti ku sifat ubudi wa akhlaqos sayatin ngaganti akhlak setan bi ausafil mukmin ku sifat mukmin wa tabai al bahim tabiat bahim hewan bi ausafir ruhanin ku sifat ruhani minal adkar loba dikir wal ulum loba ilmu paing dah nalika diganti ya, sifat sombong ku hina sifat beunghar ku pakir sifat gagah ku rendah sifat kuat ku apes ketika diganti nah, maka paing dah yakunu badalan jadi wali abdal muqarriban nu deukeut ka Allah qala nyarios Abu Thalib at-tariqu ila hadza jalan kana ieu jadi wali abdal teh bi ayyam lika nafsah kudu ngamilik nafsuna gitu payam likuha payam likuha maka babi milkianya kan payam likuha babi milkiha ba teh babi milkiha kalawan ngamilikna eta si murid kana eta si nafsu gitu tasakhara maka anut eta si nafsu lahu ka si murid gitu bisaltir alaiha wa yusallitu nguasai si murid alaiha kana eta si nafsu fa in aradta lamun anjeun
ngarepkeun antamlika ngamilik anjeun nafsa ka naon. Jadi aya urang nu ngamilik nafsu, aya nafsu ngamilik urang. Nah bedana. Ari nafsu ngamilik urang mah nafsuna kumaha urang, ari urang dimiliki nafsu mah urang kumaha nafsu. Nafsu hayangeun baso dibere, nafsu hayangeun cusus dibere. Nafsuna hayangeun imah dibere, nafsu hayangeun mobil dibere. Kumaha nafsu we? Di urang teh ulina nafsu. Aya nu ngamilik nafsu mah kumaha urang we? Kumaha urang we? Urang da bosna. Nah, hayangeun baso. Kumaha dewek we? Dek hayang mere ka maneh dibere. Henteu sabodo kumaha aing we? Da aing bosna. Itu teh. Kan nafsu urang teh ngomong gitu. Eta berarti urang ngamilik nafsu. Urang dimiliki nafsu mah teu bisa urang kudu kecuali urang nyumponan. Dan nafsu sayid urang. Urang hamba nafsu. Kumaha tuh? Urang kudu jadi bosna. Aya? Urang jadi bosna, nafsu kudu jadi hamba urang. Ulah urang jadi hamba nafsu bahaya. Bahaya. Urang bosna. Nafsu hamba ku urang. Yo, urang naon? Nafsu. Urang naon? Nafsu. Anak buah urang. Kumaha urang we? Kumaha urang we? Teu kudu urang nafsu. Urang mah. Kumaha carana tuh? Carana pala tumalikha. Anjeun ulah mere kekuasaan kasih nafsu. Pala tumalikha. Jangan kamu kasih kekuasaan si nafsu. Wadayik alaiha, rupakeun si nafsu. Wala tuwasilaha, ulah diluaskeun si nafsu. Pain malaktaha, lamun anjeun ngamilikeun ka si nafsu, malakatka, maka si nafsu bakal ngamilih ka anjeun. Mun mau bikin kekuasaan si nafsu, bakal nafsu menguasai saha? Urang. Teu kuat urang ya. Wa ilam tudayik, lamun urang teu ngarupa kana nafsu. Ya, alihana nafsu itta saat bakal nguasai, bakal ngalega si nafsu alika ka anjeun. Wa in aradtan anjeun ad-dabra kana merkoleh biar nafsu pala tu'arridha ulah ngasong nafsu li hawaha kana kahayangna. Wah non? Wah bishanya. Wah bisha. Jeung lamun nya wah bisa afala. Wah bisa lamun jeung non penjara atas nafsu an mu'tadi malaimiha tina kabiasaan kahayang nafsu. Fa illam tumsikha lamun ku anjeun teu dikeker eta si nafsu intolakot maka bakal kabur si nafsu bika jeung anjeun. Wa in aratan anjeun kadap gitu ai antakwa anjeun kuat alikeun nafsu fa'ad ibha lemahkeun ku anjeun si nafsu. Kumaha biqatni asbabya kalan motongkeun sabab si nafsu. Wa habis penjara ku anjeun mawaddah nya mawaddah kana kabiasaan si nafsu kahayang nafsu. Wa illa mawaddah teh kana pokokna si nafsu, kana sumber kekuatan si nafsu. Wa illa lamun teu kitu qawiyat bakal nguasai si nafsu, bakal kuat si nafsu alika anjeun. Pasarra'atka maka bakal ngalahkeun ngajungkelkeun eta si nafsu ka anjeun. Intaha. Rabbana tawakkalna ilaik fa innaka tuhibbul mutawakkil. Ayo muntang ka Allah. Urang bisa ngelehkeun nafsu urang lamun teu ditulungan usaha ku Allah. Jadi urang lamun hayang ngelehkeun nafsu urang ka sabalikna ka Allah. Balik urang ka Allah bari mujahadah. Fa idza qama bidzalikal murid lamun nangtung si murid ku eta perkara alal wajil ladzi rassamu netepan kana jalan anu geus ya rassamu anu geus ya ngarosam ulama-ulama kana eta ladzi lahu jang si murid wal tazim jeung netepi si murid al wadhaif kana pagawean allati amaruhu nu marentah ulama kana eta kitu wadhaif kana eta si murid biaklan wadhaif tahara maka bakal bersih naon qalbu hatina murid
wa tazakat bakal bersih naon nafsu murid wa tasafat kasih si nafsu bimahasinis sifat kalawan bagus-bagusna eta sifat allati tuzayyinuhu anu ngahiasi eta silati kasih murid bainal ibad antara hamba. Jadi lamun urang kesipatan ku eta ya kayaknya aya diharapna kan ke aslu kulli ma'siyah itu ridho kan dibahas mudah-mudahan dirizkian ku Allah ya. Kalau kurang ingin memuliakan nafsu orang, maka hinakanlah sehina-hinanya. Kalau orang ingin menghinakan nafsu orang, maka muliakanlah semulia-mulianya. Kang ulangi, kalau orang ingin memuliakan nafsu orang, maka hinakanlah sehina-hinanya. Kalau kamu benar-benar ingin mulia nafsumu, maka hinakan. Kalau kamu ingin benar-benar nafsumu hina, maka muliakanlah. Saya katakan al-mukarram. Ya. Saya itu orang berilmu. Saya itu orang yang punya derajat, turunan soleh, ya, jelema pinter. Maka kamu akan jadi hina. Karena kamu jadi hina kamu. Ya. Tidak ada orang yang hina kecuali karena dia memuliakan dirinya. Tidak ada orang yang benar-benar mulia kecuali dia merendahkan dirinya. Inna tawadu'a min hisalil muttaqi babihit taqiyu ilal ma'ali yartaqi. Jadi justru semakin direndahkan itu semakin naik. Semakin direndahkan semakin naik. Semakin dia dicegah tina kenikmatan anak, maka dia semakin mendapatkan kenikmatan. Yang lagi, semakin dia dicegah tina kenikmatan anak, maka semakin dia mendapatkan langsungna. Semakin dia itu dikasih kenikmatannya, maka dia semakin tidak bisa menikmati. Semakin jauh daripada kenikmatan yang benar. Itu ya. Jeng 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 Tunuh sudah datang ya, aduh ya. Pernah sadar Abdurrahman mana? Segar ya sadar namanya Ji tunggu Ji aduh nah itu nya kudu diberi dahar lah Ji nafsuna Ji nah itu nya itu Ji kalau kamu ingin benar-benar memulihkan nafsu maka rendahkanlah nafsu. Allah Akbar. Allah Akbar. Orang direndahkan teh justru karena orang ya Allah, padahal sebenarnya direndahkan orang itu modal yang besar ya. Modal yang besar. Buat balik ke Allah ya, buat balik ke Allah. Kurang ketinggali ya. Allah. Wa yanalu biha wa inal merkole si murid biha ku eta sifat tadi mingkur bi rabbih tina deket ke Allah goyatal murad kana tungtungna anu diseja mayadharu maka zahir hina idin alai kasih murid asarun hamidah tapak anu terpuji minat tawadhu lillah wal khusu' baina yadayhi merendah karena Allah khusu' hareupeun Allah wa ta'dim ngagungkeun li amrihi kana perintah Allah wal hibbi ngajaga li khudih kana batasan ti Allah wal haibah sieun lahu ka Allah wal khauf sieun minuti Allah wa tadzallul rasa hina lil rububiyyati hareupeun pangkat kana Allah wal ikhlas jeung ikhlas fi ubudiyatih dina pangkat hamda Allah war ridha bi qada Allah wa ru'yatul minnah nyaksikeun anugrah lahu ka Allah alika murid bimanihi dina teu merena Allah wa itahina merena Allah. Jadi orang diberi duit orang nyaksikan Allah bageur. Teu boga duit oge dinyaksikan Allah bageur teu. Saya pujang kasih murid bima baina khalqih hareupeun makhluk Allah birrafah ku welas warahmah asih walayin lembut waribki nyaah wasiati sori lega dada wal hilim wal ihtimal nanggung beban
wasyanah ngaraksa, wan nazahah ngajauhan dosa, wal amanah wasiqah mantep, wal atbi welas, wa ta'anni alon-alon, wal wiqar jatnika, wasakha loman, wal jud berehan, wal haya isin, wal bisyashah murah senyum, wan nasihah nasihat, wassalamat sadri salamat dadana, salamat hatena. Ila ghairi dzalik min akhlaqil iman, tina akhlak iman allati yanalu anu merkoleh biaqlan eta lati teh al abdu hamba ghayatas sa'adah kana bagja nu tungtung wal husna jeung indah wa ziyadah nambah kultu kaula ngucap wa hadanil ma'nayani ya dua makna teh huma alladzani dua-duana yu'abbirunu na'bir anhu tina ladzani sa'imatus sumiyah bit tahalli kalawan lapan tahalli wa takhalli jeung tahalli teh ngahiasi ku sifat sae, takhalli teh ngabersihkeun sifat awan. Aya takhalli tegas teh nyepikeun anis sifatil mamumah teh sifat awan, wa tahalli jeung ngahiasi bis sifatil mahmudah sifat sae. Wa yu'abbiruna jeung na'bir jalma-jalma anhuma tina eta takhalli tahalli aidan bitazkiyah kalawan nganyucikeun wa tahliyah jeung mapaesi wa huma ari eta dua-duana teh tazkiyah tahliyah haqiqatus suluk hakikat suluk alladzina yu'abbiruna bir jalma-jalma ulama anhu tina taladi aidan wa sayati bakal besok teka al isyaratu isyarah ila kaifiyati dzalik tina cara na tazkiyah jeung tahliyah ingda qauli nalika omongan muallif lawala mayadinun nufus mata haqqaqa sairus sairin lamun eueuh medan lapangan nafsu teu aya nyata perjalanan jelema leumpang ka Allah faida salon bandalun mawlid apa hadas safar irilah perjalanan wang qalaba geus pindah minutusi safar ila afdali mustaqarrin kana pangutama tempat cicing tahaqqaqat maka nyarima nyata non ubudiyatu pangkat kamana si murid li rabbi ka Allah azza wa jalla palam yamliku menguasai ka murid sagoel luar rabb walam yastarki mengajadikeun hamba ka murid siwa selain di Allah wartaqa maka bakal naik murid ilal qurbi kana bil qurbi deket mir rabbih ti Allah ila asrafi mahallin kana pangboya tempat payakunu maka aya hunaka di asraf itu mangziluhu darajat nanti hamba wa maswahu jeung tempat nasi hamba lamun geus jadi hamba Allah mah jadi naon jadi cicingna asraf. Kamu ingin mulia carilah hina. Nah, itu kamu ingin jadi punya kekuasaan carilah kehambaan. Itu nya itu filsafat-filsafat yang harus dijalani memang seperti itu. Hei nafsu, hinalah kamu supaya kamu mulia. Hei nafsu, repotlah kamu supaya kamu senang. Itu jangan. Hei nafsu, yakinlah kamu kalau kamu jadi senang, kamu nanti ujungnya repot. Nafsu tanya, kamu mau senang mau repot? Mau senang dong. Ya sudah, sekarang kamu repot saja. Nikmati kerepotanmu. Nanti kamu akan nikmat dengan kesenanganmu. Kalau kamu sekarang membiarkan dirimu tenggelam dalam kesenanganmu, yakinlah kamu tidak akan mendapatkan apapun kecuali kerepotan. Itu omongan si nafsu. Omongan cin apalun. Sabab si nafsu itu hayangna senang. Tapi dia akan tahu bahwa senang yang hebat itu senang yang nanti bukan sekarang. Nafsu juga bakal nyahuan bahwa senangmu asli mah ayeuna nungke. Sabab nyahu nafsu ge nyahuan beda antara 70 tahun jeung alam tak terbatas. Banyak nafsu daekeun nya senang 70 tahun ripuh dina alam tak terbatas kan mau daekeun gitu. Hari teh nafsu kamu mau senang mau repot? Mau senang. Ya sudah kamu repot. Padahal orang yang repotin nafsu jangankan di akhirat, di dunia juga sudah senang ya. Wallahu a'lam bishawab.